saya itu membuat semacam lagu gitu. Untuk menghafal aksara Sundanya itu. Contohnya ya. Hayu kabeh baraya, urang diajar aksara Sunda. Hayu kabeh baraya, urang apakeun aksara. Nah, terus sekarang ke konsonan. Kaganga cajanya tadana paba, mayarala wasahafa kafasa, za a i u e o a i u e o kaganga cajanya tadana paba, mayarala wasahafa kafasa, za a i u e o a i u e o lanjutin si lagunya. Nu di luhur ngaranna panghulu i. Jadi panghulu itu di luhur tulisnya gitu. Ngaranna panghulu i. Nu di luhur ngaranna pamepet. Jadi ada pamepet itu sama ditulisnya di luhur di atas. Nu di luhur ngaranna pangeuleng di luhur ngaranna panglayar r. Nu di luhur ngaranna panyecekang. Nu di handap ngaranna panyuku ditulisnya di bawah. Nu di handap panyiku la rejeng panyakra ra. Nu digigir ngaranna pangleng nah ditulisnya di pinggir. Nu digigir ngaranna panolong o. Nu digigir pamingkal ya, pangwisad ha jeung pamaeh. Nah itu aksara Sunda.